Putih payung mangga urang sami-sami manjatkeun puja kali puji ka Ilahi Rabbi. Shalawat wa salam mugi atuh dipacurakeun ka panutan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina para sahabatna ka umatna anu senantiasa mutabaah kana ajaran mantenna. Alhamdulillah dina kasempatan sundan ayeuna urang sadayana Allah Subhanahu wa taala masih dipasihkan karunia sareng nikmat sehingga urang biasa melaksanakan tugas kewajiban urang sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sadayana biasa memanfaatkan kesehatan urang, biasa memanfaatkan kesempatan urang sadayana anu dipikaridok Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah painten dina kesempatan ieu jadwal Kemis kadua nyata jadwal di pimpinan daerah Persatuan Islam Kota Tasikmalaya. Alhamdulillah dina saja para tasungking bangsa alustaan Agus Hermawan SPDI supaya tidak kana waktos mangga acara ieu disampaikan ka Ustaz. Mangga dilakukan. Alhamdulillahilladzi dzalina sa'adah fid dunya wal akhirah liman aslama wa amana wa amila amalan sholihan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan fi ayatil ukhra fattaqullaha mastata'tum. Puji syukur urang panjatkeun ka Rabbul Ghafur Allah anu Maha Rahman Rahim anu parantos marangkeun urang sadayana dina sonten ieu biasa ngalaksanakeun kewajiban thalabul ilmi dina raraga urang sadayana miharep ridho tur magfirah Allah Subhanahu wa taala. Dauhan Allah dina surat Ali Imran 102. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha hai jalma-jalma nu geus ariman aranjeun kudu tarakwa ka Allah haqqa tuqatih kalawan takwa anu nyaan wala tamutunna illa wa antum muslimun jeung aranjeun tong maot kecuali dina kaayaan sumrah diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ieu ayat mangrupikeun ayat anu menurut para sahabat mah ieu teh ayat anu rada lumayan beratna dugika menanggapi karena ayat tersebut aranjeunana salat oge rada benten jeung nu sanes faqomu hatta warimat arqibuhum wa taqarhat jibahuhum nepi ka aranjeunna salat teh nu kahiji barareuk sampeanana oge lalecet taar-taarna sanes hideung deui nepi ka berdarah lecet. Tos kabayang ku urang kumaha kualitas salat para sahabat jeung sering ngalaksanakeun salatna gitu. Margi dina keterangan Ibnu Mas'ud haqqa tuqatih teh ieu teh tafsirna aya tilu. Nu kahiji wa ayyu ta'a fala yuqsa. Aranjeun kudu taraat ulah maksiat. Nu kaduana wa yuzkaru fala
yunsa. Kudu salamana zikir inget ulah hilang. Nu katiluna wa ayushkaro falayupa. Kudu salamana syukur tong kufur. Sigana upami hiji ye di tapakuran nu kahiji kudu taat ulah maksiat. Aya moal kitunya. Nu janten pertarusanna maduh dari jalma masak di soledat wae atunya. Tong boro urang atuh Nabi Adam ge kapungkur sampai keluar ti janah gara-gara dolimun li nafsihi. Dolim ku Allah tos diwartosan pakula minha rogodan hayasub situma. Peku aranjeun dipersilahkeun ta ieu. Jang aranjeun duaan sawargna ngan ieu mah kade fala taqrabaha dihis sajarah. Tong nyaketan pohon ieu. Dengan rekayasa iblis akhirnya tercipta sebuah pelanggaran. Sampai anjeunna dina Al-Baqarah mah bingung. Ari sanggeusna lamun jelema berdosa kudu kumaha? Sabab dosana ge kakarat waktu sarita. Aya pelanggaran sepanjang sejarah Adam. Maka dina Al-Baqarah aya fatalaqo Adama rabbuhu kalimatin fataba alaihi. Maka Adam teh menerima beberapa kalimat anu mana cara membersihkan tina dosa jeung kasalahan kudu kumaha? Nyalungsur we doa robbana dolamna anfusana. Tah kalimatna dolamna margi tos diwartosan heula kan tarina ge. Ulah ngadeuketan bet terjadi. Nu kaduana kudu salamana inget ulah hilang. Sedengkeun manusia mah pohoan. Nah kitunya. Nu katiluna kedah salamana syukur tong kufur. Sedengkeun manusia mah seuseurna sigana mah kana nikmat ti Allah teh kufuran daripada syukurna mah. Tamaka ieu keterangan saperus ieu teh Allah Subhanahu wa taala Maha Uningan. Jadi ketika satu perintah dilaksanakeun, diparentahkeun, engke aya anu sebutkeun tahfif, keringanan. Naon tahfifna? At-Taghabun 16. Fattaqullah mastata'tum. Baik aranjeun tarakwa ka Allah sekemampuan aranjeun. Nah gitunya. Saperus Al-Baqarah 284. Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Ieu teh cek sahabat mah berat ya ayat teh. Di mana anjeun tubdu nemrakeun aw tukhfuhu atawa ngakifpakeun yuhasibkum bihillah. Pasti ku Allah bakal dihisab. Ari amalan hate bakal dihisab ku Allah. Itunya. Aya kerteng kana goreng. Dicatatkeun tah dosana cek Al-Baqarah 284. Sigana urang kitunya. Duh itu teh aya jamu saha mi asaknya dipetik tah. Dosa teu. Da acan metikna oge kakara hayang. Tapi kan kerteng kana naon? Kana goreng. Tah eta siga kitu. Nya gitu. Atau aya nu ngaliwat rada omongkeuneun meurnya dangdananana teu mirupa dina jero hate jelema anu ningali teh lah teu marapu teuing si eta tah dangdan teh dosa teu pan di dieu can diucapkeun cek Al-Baqarah 284 mah dosa mata kelungsur ke 286 la yukallifullahu nafsan ari teu tiasa sekemampuan urang teu mampu cenah urang siga kitu macik sahabat teh maka sekemampuan Rasulullah masih tafsiran ketika kereteg hate urang kana goreng tidak akan dicatat dosana selagi terucap atau dipigawe
Mun dieujakeun ka gigireunana ceuk tinggal itu tah eta mah dosa. Atawa ngarongkong tadi teh cokot gitulah. Nah, eta mah dosa geus dipigawe. Nah, itu diantaisna. Nah, ketika Allah merintahkeun haqqatu qatihi nepi ka sahabat itu merespon segitu hebatna dina salat geus sapersakitu. Maka ketika lumsur fastata'tu maka ieu anu sebutkeun istitoah jelma pasti bakal aya di dinya. Margi aya surat An-Nisa 28. Yuridu ayyukhaffifa ankum wa khuliqal insanu doifa. Maka Allah memberi keringanan ke aranjeun manusia diciptakeun dina kaayaan doif. Maka ku kadoipan manusia eta maka timbul istitoahna. Ketika istitoah berarti meraih jannah, ketakwaan itu adalah milik sararea. Ali Imran 132 saha nu bakal menduduki jannah. Nyaeta jalma-jalma anu uiddat lil muttaqin. Jannah teh disadiakeun pikeun jalma-jalma nu tarakwa. Sedangkan katakwaan teh tergantung istitoahna. Jadi milik sararea eta teh. Jannah teh. Matak macam-macam sehingga Rasulullah masihan beberapa pernyataan kesekian banyak sahabat kenapa amalan Bilal jadi contoh. Naon amal anjeun anu paling ku anjeun diharapkeun nepi ka dafana laika baina yaday fil jannah. Nepi ka cenah eta ketoprak terompah anjeun teh geus aya disagedengeun kami di jannah. Nu diangos sampel teh Bilal. Kitu nya. Berarti Bilal teh calon surga. Naon cenah amalan anu ku anjeun paling diharapkeun. Kan harita Bilal teh ceuk basa urang mah atuh naon abdi nya ieu teh. Ku harta telebet, ku ilmu nya kitu udah urut hamba sahaya atuh. Ngan cenah abi mah sadini teh tahilap di mana geus wudu sok salat 2 rakaat syukrul wudu. Tah ku eta istitoahna teh. Ceuk urang mah teu pira gampang teu syukrul wudu. Hese nya sok sanurutin syukrul wudu. Gampang 2 rakaat pira geus wudu hese da teh. Mun aya basa kieu wiridan ba'da salat bisa ngapus dosa sok sanajan walau mislu zabadil bakhar sok sanajan sabudah lautan. Geuning gampangnya ngapus dosa teh hese wiridan teh. Nya. Hese. Hesena kumaha? Bacaan kakulon. Pikiran kawetan. Kitu kan hesena teh. Kunaon eta make nepi ka tamat wiridan da. Nepi ka Allahumma la maniha beres, padahal bari jeung malaweung. Sab hafalanna geus nepi kana mulut tah. Jadi hafalan teh kudu geus nepi ka dieu bari ngalamun oge jalan. Siga Al-Fatihah dina salat naon anu hilap? Kam salat, sabarokaat salat ieu tara Fatihah nu tajam. Ieu teh geus sabarokaat 3 4 tah. Tete penyakit saraya. Ya. 3 4. Sanes Fatihah, naon sababna da geus di dieu atuh. Mun dia tadi wiridan kieu atuh tereh beres we. Bari jeung teu disadari urang bieu ke mana atuh nya. Berarti hese wiridan teh tah. Eta istitoahna kitu. Nepi ka bila di pasian ribut tah ku Rasulullah teh. Geus aya sagedengeun kami di jannah. Teu pira amalna siga kitu. Tapi ternyata eta teh sim kuring macet Bilal anu bisa teh da ieu kitu. Itu moal ka tepi ibadah ku harta mah. Ieu ku ilmu teu siga batur merenya kesempatan tolab ilmina hebat jeung Rasul teh kapur ai abdi mah ku Umayyah bin Khalaf teh meureun jadi hamba sahaya dikakayak we ngapoe teh. Mata keleukeuna nu eta itu disebutkeun fatakullah mastata'tu. Eta hiji jadi contohnya. Nu kadua contohnya. Dina hadis aya salah sawieu sahabat anu jenengan Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Istri pamegat. Rabi'ah mah istri di mana-mana ge. Tapi ieu mah pamegat. Ieu mah Kang Rabi'ah. Siga di sim kuring aya
naon pamager tukang adan namina Bapak Solihat. Solihat mah istri udah gitu. Robiah bin Ka'ab teh ieu kalebet orang Aslam anu mana kalebet pamuda miskin malahan disebutkeun lagi sufatul masjid. Penghuni emper masjid. Masjid Nabawi. Di urang sudah disebutkeun ashabus supah. Ashabus supah teh naon? Supah teh emper. Di jalmi-jalmi teu garadu bumi diam di emper masjid. Tapi enjoy aranjeunana gitu. Malihan pertama kali pesantren eta ayana di dinya. Waktos ashabus supah. Ternyata ashabus supah teh dina sejarah mah itu dina tarikh mah bukan saja dihuni oleh orang-orang mayoritas orang-orang miskin. Ternyata beberapa malam itu ada beberapa siga Abu Bakar Siddiq kadang ngenong di masjid. Ali bin Abi Thalib kitu nya. Teu sadayana ashabus supah teh jalmi teu gaduh bumi. Bakat kunaon hayang caket jeung Rasulullah jeung hayang deket jeung masjid. Tak intina mah eta. Padahal masjid teh situasina kumaha? Teu siga ayeuna tuh. Hararade garena narikmatnya malahan segala pamenta jamaah di tedunan tah. Ku DKM teh nya. Yang dispenser sok make kopi jeung naon? Jeung susu ayakeun naon deui cenah kitu. Angare ka masjid mah arese. Paingan nya cek dina Al-Qur'an innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Oh iya unsur keimanan. Sehingga para sahabat beres Nabawi itu nepi ka anjeunna sarumping ka Rasulullah min aqsal Madinah, ti tungtung Madinah sarumping ka Rasul. Hayang naon? Ngadeuketan masjid. Ayo urang mah lamun deukeut masjid teh hayang jauh gararaneng. Komo aya dan awal mah kanaon disebut ka cenah? Ngaganggu sare kitu nya. Ieu mah sanes daratan. Bicara kali tempat Rasulullah tadi wek nyaketan masjid. Cik Rasulullah fala tantakilu inna asarokum tuktabu ulah farina. Cik Rasulullah teh asar-asar aranjeun eta ku Allah bakal dicatetkeun tah. Teu cios atuh. Wah moal jadi lengkah-lengkah anjeun ti bumi ka masjid teh bakal dicatetkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itu motivasi. Mata aya bahasa Cina hadis mah kumaha jalma anu bakal ngahapus dosa jeung kasalahan jeung bakal ningkatkeun derajat orang tersebut. Kasrotul khuto ilal masjidi loba lengkah ka masjid. Kamu tebih mata, hitung-hitung sepor. Gitu. Hese jalan kaki itu. Kasrotul khuto ilal masjidi loba lengkah ka masjid. Tayy Robiah bin Ka'ab teh anjeunna kuntu abitu ma'a Rasulillah abdi teh cenah ceuk anjeunna nyarengan Rasul kulem teh. Malahan dina salawis keterangan mah anjeunna sok kulem teh pas dina lawang panto Rasul. Maksudna ketika Rasul keluar peryogi sesuatu abdi nupang payunan di piwaran. Pa'ataituhu biwadu'ihi wa hajatihi abdi sok biasa nyadiakeun keperluan jeung nyadiakeun air wudu Rasulullah. Khidmat ka Rasul teh. Ieu jalmi teh. Cai wudu sok siapkeun ka peryogian Rasul anjeunna meni hoyong teh. Kitu. Faqala li Rasul teh harita anjeunna ngadau kadu. Sal sok anjeun menta ka kami. Pakultu ceuk abdi murafaqataka fil jannah. Cek bahasa urang mah duh meni hoyong pisan teh ku Rasul didoakeun ari ieu Rasul nawisan. Alah. Cek bahasa Sunda mah mobok menang gorowong menang mobok gitu nya gitu. As'aluka murafaqataka fil jannah. Nah itu abdi nyuhunkeun ka anjeun hayang babarengan jeung anjeun di surga. Ieu teh tebih tina sangkaan. Jalma miskin teu gaduh bumi nempatan emper masjid ku Rasul rek dipangduakeun
lamun urang anu dek dipangduakeun nyuhun kenaon. Sigana menta beunghar mimitina malah hayang boga imah, alim di mana? Alim di masjid. Terus abi teh lah kumaha carana hayang gaduh bumi nya usaha beureun kumaha hayang rada maju. Eta sigana disuhunkeun teh nya. Tapi ieu mah sanes. Murafaqata fil jannah hayang babarengan jeung anjeun di surga. Naon rahasiana teh cenah eta teh? Ternyata aya rahasia anu tersembunyi. Abdi bareng jeung Rasul siga kieu teh itulah yang disebut dengan kebahagiaan abdi geus aya di dieu. Mata ketika Rasul nyuhunkeun rek dipangduakeun menta naon? Abdi teh hayang babarengan jeung Rasul di surga, hayang bahagia teh langgeng nepi ka mana? Ka surga. Selama ieu nyuhunkeun urang teh hoyong teh kesenangan kabahagiaan atuh. Urang teh keur neangan kabahagiaan ieu teh. Nya. Ari kasenangan kumaha? Kasenangan mah seueur. Ku harta, ku jabatan, ku pangkat, sarenan. Siga urang hayang senang ka panganaran, balik mah ripuh deui we. Di ditu barungna wah eak-eakan balik laleuleus cara rape, datang ka imah teng deui masalah bari jieu deui. Nah kitu. Ditu mah sagejana dilupakan. Nah kitu nya. Kebahagiaannya anu ku urang diraih dikejar ku sararea teh ieu teh. Mata sok aya bahasa kieu nya. Sigana lamun urang kitu meureun. Tah eta teh kalimat teu pasti wungkul. Sigana lamun urang siga si eta meureun urang teh lah karek getol ibadahna we. Nya kitu kapan sigana ai siga mah jauh ka nya ai meureun teu pasti deui meureun oge. Nah kitu nya sok silih sangka kan aya jalmi ti poporose hayang eta ketika papangih teh aduh alhamdulillah ayeuna mah geus tercapai meureun cita-cita nu baheula teh Allah ustad mending kene jadi ustad we cenah. Tibatan siga abdi kieu jadi ngahulang simburing ari baheula hayang kitu ari geus kitu hayang jadi siga urang deui. Yang jadi siga hayang ustad. Ternyata anu sebatkeun eta mah susuganan unggulnya. Tetep bakat, tapi intina mah eta kebahagiaan. Mata kenapa harita Rubiah bin Ka'ab teh ieu teh nyuhunkeun teh henteu materi. Lamun nyuhunkeun materi ayeuna usahana maju misalna teh nya. Terus ayeuna misalna jadi jalma nu beunghar, naha bisa ngalayani Rasul siga kitu mah. Nah eta masalahna mah. Kan di urang masuk aya bahasa kieu atuh aduh si eta kunaon nya eta wiridan teh menikalila di masjid teh batur mah geus areueuh si eta mah wiridan keneh usahana keripuh. Kitu. Terus kita aya deui ari nu si eta ayeuna tara kapangi ka masjid cenah ayeuna mah ka mananya? Apa teh ayeuna rukona geus 3 ayeuna mah. Jadi eueuh eta mah nya ka manana teh? Tah eta siga kitu. Mata kenapa urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala teh asa teu diijabah we nya urang teh minta teh hayang leuwih we kunaon teh dibere leuwih? Kudu husnudon. Lamun anjeun leuwih geus eueuh ti mana meureunnya? Teuing jadi ustad teuing moal tah. Mata cenah aya barudak kunaon cenah jadi ustad cenah. Ya di ustad beda leukeunan we nu aya dah hayang itu mah dah hese kitu nya. Gitu. Kumaha jadi itu meureun moal jadi ustadna oge gitu. Eta. Nah itu diantara seperti itu. Tak dengan bahasa murafaqata fil jannah as'aluka itu dengan kalimat ayat 2. Nyuhunkeun dituduhkeun teh nu kahiji ku doa Rasul, nu kadua amalan. Amalan naon supados abdi hayang bareng jeung Rasul di surga. Jeung nu kadua pangduakeun abdi hayang babarengan jeung Rasul di surga. Itu inti nama. Tarobiah bin Ka'ab teh takut kehilangan kebahagiaan engke di akhirat. Matak nyuhunkeun teh anu pibagjaeun we engke di akhirat teh tah hayang bareng deui jeung Rasulullah di surga teh. Maka kita Rasul kumaha qala awa goiro dalika. Cik paminta anjeun teh aya salian ti eta beureun ceuk basa urang mah anjin nyuhunkeun teh nya.
hayang bareng jeung Rasul di surga. Aya deui nu lain teu aya. Saur Robi kumaha? Huwa dzaka. Teu aya eta wungkul. Teu hayangna naon lah abi mah gitu. Padahal mada cek urangnya ari ka Allah mah kedah nyuhunkeun teh kedah seueur kedah salit. Kedah seueur ka Allah mah. Sampai urang dina duduk antar dua sujud gara ngadoa Rabbi firli warhamni wazkurni wahdini warzuqni. Anu diteruskeun wa ampini wa puani 7 tah. Teh sakali. Lah baloba teuingnya eta nyuhunkeun hiji ge teuing ka componan geus meta 7. Coba lamun ka jelema. Boro-boro 7 hiji ge bieu di ladangan bieu teu. Tapi ka Allah mah kedah nyuhunkeun teh seueur. Malahan cek Al-Qur'an mah yastakbiruna an ibadati, orang-orang yang tidak pernah meminta kepada Allah, itulah orang-orang yang istikbar, orang sombong. Teu pernah ngadua, teu pernah nyuhunkeun ka Rasulullah mah. Ciri jelema teh sombong segala sesuatu teh pasti we bakal berhasil. Pede kepedean ta eta teu kaingi. Kan aya bahasa di urang faida azamta fatawakal ala Allah. Di mana orang ngajam hiji perkara pek tawakalkeun ka Allah. Siga dina muskar nu kitu nya. Lah ieu program kerja mun loba siga kieu kapigawe moalnya eta we dalilna mah. Faida azamta fatawakal Allah. Tawakal we ka Allah. Mudah-mudahan bisa kalaksanakeun tak kitu. Ta'alluqul qalbi la Allah. Nah, maka ketika Rabi'ah bin Ka'ab menyebutkan huwa dzaka, maka harita Rasul ngadawuh deui fa'a inni ala nafsika bi kasratis sujud. Pek bantu sim kuring ku anjeun, anjeun sing loba sujud. Sing loba sujud teh eta teh bagian tina sebagian tapi untuk semua hartosna salat sunat gitunya. Sok anjeun sing loba salat sunat kaula ngadua ka Allah. Tah kenapa di dieu kalimat fa'a ini bantu sim kuring ku anjeun. Ieu nandakeun bahwa Rasulullah tidak ada kekuasaan memasukkan seseorang ka jannah. Teu kawasa Rasul teh. Sarua we dina bab nu kitu ka Allah mah jeung urang. Ngan ngaduakeun wungkul we beureun kitunya. Ari ngalebetkeun mah duka da eta mah hak saha? Hak Allah Subhanahu wa taala. Nepikeun ku Allah Subhanahu wa taala diterangkeun di surat Al-A'raf 188. Dina Al-A'raf 188 diyakinkeun kul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa masya Allah. Pok bejakeun ku anjeun Muhammad kaula tela amliku tidak punya kekuasaan naf'an wala dharran memberikan manfaat dan menolak madarat illa masya Allah kecuali ku Allah dikersakeun teu bisa naon sim kuring cek Rasulullah. Mata ketika Rasulullah sapertos kitu itu dina surat Al-A'raf tadi 188 mata kurang ke jadi bertanya apanya Rasulullah tunhalu bihal uqadu watan pariju bihal kurobu. Bener ke eta? Rasul teh bisa memecahkan segala kesulitan jeung bisa ngalenyapkeun segala kesusahan jalma. Tunhalu bihil uqadu watan pariju bihil kurobu. Dina naon eta teh? Nya tiasa mah Rasul teh. Tanpa riju temun parija nya gitu kan tanpa riju. Tapi cek dina Al-A'raf 188 la amliku lin nafsi naf'an wala dharran illa masya Allah. Oh teu tiasa kan geuning Rasul teh nya dengan keduhan kakawasaan. Contoh anu paling real wae kenapa Rasulullah nepi ka harita terluka baloboran getih dina perang Uhud. Lamun Rasul uninga pieleheun moal angkat sigana geus ulah arinit ka Uhud teh naon saomna pieleheun Rasul teh berangkat teh umat Islam kocar-kacir beberapa sahabat terbunuh Rasul pribadi nepi ka luka dibaledogan ku orang-orang Quraisy siga kitu dia menandakeun Rasul teh teterangan nu anu bakal datang ti kumaha nya sesuai sareng surat Luqman kan
wa matadri nafsun mada taksibu godan. Jelema moal apa naon nu bakal dipigawe poe isu. Tapi di urang aya nu apa? Rek hajat we dihitung heula. Poe naon nu alus? Cicing ulah waka. Urang di tingali heula ieu. Lahir poe naon? Tanyakeun heula nu rek kawina. Salasa ieu, salasa. Poe ieu ulah salasa teh seuneu, ieu seuneu kahuruan. Jadi ulah poe naon ulah poe eta. Tah ieu nu alus ceuk saha eta teh? Bisa apa tanggal sakit di buludan tah eta nu alus. Ieu mah ulah butut. Ceuk saha butut eta teh? Tonggoro tadi seperti itu saur Allah ieu mah surat Luqman ayat terakhir wa matadri nafsun mada taksibu godan. Jelema moal apa naon nu bakal dipigawe poe isuk. Urang boro-boro poe isuk kaluar ti bumi wae nutupkeun panto doana naon? Bismillahirrahmanirrahim 'alallah la haula wala quwata illa billah. Terang teu bakal ka mana eta jalma? Henteu. Mata kalimat ge la haula wala quwata illa billah. Teu daya teu upaya angin kumaha Allah we abi teh ari niat mah teh rek ka pasar ngan duka sampai duka moal ieu teh. Tah manak di bismillahan heula ieu teh. Nya. Ngan di urang masuk dianggo kalimat la haula we cenah. Ila haula bahasa Sundana naon tah? Nekan. Nya. Lah nu kitu. La haula we lah. Ieu teh aya ngejaku panganaran tapi teu boga duit. Boga duit saeutik bae lah la haula we. Nekat cenah nya. Padahal eta teh kalimat hebat teh la haula wala quwata illa billah teh. Bakal dibimbing ku Allah, bakal dipasihan petunjuk ku Allah. Lamun jelema geus ngucapkeun kalimat eta nya, dipasihan bimbingan, dipasihan petunjuk, diuntungkeun ta eta teh kalimat la haula wala quwata illa billah gitu. Ta Rasul saperus kitu. Mata karita Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami dinyebatkeun kitu. Sok bantu kaula ku anjeun sing loba salat sunat, kaula ngadua ka Allah. Taya ge ngagaduhan pendidikan kanggo urang. Upami aya jalmi nu hoyong dipangduakeun ku urang, ulasina gratis tah teh. Kang bade umroh saurna teh mohon pangduakeun abinya. Kunaon? Abi teh cenah sing rada maju usaha heueuh pangduakeun ke ku akang. Geus we. Nu duakeunna kumaha? Kalem we. Lunghay lenghoy usaha sahayuna aing ngadua di ditu ceurik-ceurik menta beunghar mah teu akur ieu teh siga budak karek ujian poe isuk ngadu menta pangduakeun ka bapana apa cenah engke lamun tahajud malam pangduakeunnya supaya abdi cenah sing gampang ngajawab soal terus sing lulus engkeunana heug dipangduakeun ceuk bapana teh kan alhamdulillah budak teh peuting ku kuluyuran we make motor. Nya, balik jam 12 peuting isuk ningali soal blank da tuh. Poek we ningali soal teh. Ieu naon jawabanana? Ingat tuh kasih bapak didoakeun teh kitu cenah nya. Kan ai balik-balik teh pa didoakeun teu, didoakeun sia ku bapak teh nepi ka ceurik-ceurik. Ai maneh ka mana peuting? Nya eta liar, muka buku. Henteu, alah. Ta ieu ya Rasulullah fa'ini ala nafsika bi kasrati sujud. So kaula ngadua ka Allah anjeun sing loba salat surat ta eta hebat. Jadi engke upami urang ngadua kitu nya ka sasaha ge sok jan ku bapa ku mak dipangduakeun jung anjeun sing rajin sing getolnya diajarna sok ta sing ngapalkeun keun didoakeun ta eta teh nama kitu. Fa'in teh. Tah maka ieu salah sawisna bi kasroti sujud teh ieu naha eta kasroti sujud kuantitas banyak sholat sunat. Berapa banyak sholat sunat teh? Sabaraha artinya? Ningali keterangan Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim anjeunna menyatakan innahu yuhafidu fil lailatin fi yaumin wal lailatin ala arba'ina rakaatan. Ibnu Qayyim anjeunna sok biasa ngajaga ngariksa minimal per hari teh 40 rakaat. Tiasa bu? 40
rakaat. Kewe rencetan nama kieu 17 rakaat wajib sabaraha. Teras 12 rawatib sabaraha? 28 11 salat malam 40 sakitu we heulaanan hese tentunya 17 mah sigana mah geus pasti eta mah 17 mah ngan ieu rawatib ieu aduh ka masjid lah ieu mah rek qobliyah heula geus qomat deui geuning cenah 4 rakaat kan eta mah keterangan nu Ibnu Umar mah 12 rakaat 4 rakaat sebelum duhur 2 rakaat setelah duhur 2 rakaat setelah maghrib 2 rakaat setelah isya 2 rakaat sebelum subuh upami Umi Habibah mah 10 Ibnu Umar 10-nya Umi Habibah 12 mah 4 rakaat sebelum duhur 1 kali salam aya cenah 4 rakaat setelahna nya aya ngan hadisna kira-kira nya eta 12 salat malam mah 11 mimitina biasanya salat malam geus boga 11 ye jeung 17 28 tinggal ngejar rawatib tarawatibna rada harese deui kewe atuh ku duhanya duhana jam sabaraha ini mah aya istilah duha awal cenah duha awal teh suruh karena ya dina hadis mah nu istimewa nu kumaha hina termidul fisol ketika anak onta kapanasan jam sakitu nya salat duha teh gampang hese deui kapiraga 2 rakaat hese da kaliwat teh moal poe teh duha teh ngan niat teh kul isuk marek salat duha bleng hilap apal maghrib deui wae nya nah itu harese memangnya itu di surga kan kemarin gitu. Taita di antaisna fa'ini ala nafsika bi kasrati sujud. Loba salat sunat. Nah di dia disebutkeun di Rasulullah sallam tadi yen anu kalebet di antawisna kasrati sujud teh nah di dia di antawisna disebutkeun bahwa ketika orang melaksanakan salat sunat itu dina Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali nyebatkeun amrullah faraid wa nawafil hiya aribu. Jadi anu sebutkan faraid itu kewajiban itu adalah roksul mal modalna. Upami nawafil itu adalah aribu batina. Nah gitu nya. Jadi ketika urang 17 rakaat eta mah modal, batina naon? Ieu mah da unggal poe balik modal we ieu teh. Batian. Cik atuh aya batian, batina naon? Eta lah ba'da maghrib 2 rakaat ding saleutik batina ai bati sok hayang wae badag kan nya. Nya sok hayang wae badag. Mata tadi cek Ibnu Qayyim mending eta we ngajag mah 40 rakaat pa eta tah. Jadi modal jeung bati teh eta teh geus lumayan. Can ke aya tina bonus-bonus lain. Kan kitu nya. Tina duha, syukurul wudu, tahiyatul masjid, ta eta mah diantawisna bonus-bonus lain. Pokona mah eta we nu disebutkeun kasrati sujud teh. Tanu kaduana aya nu disebutkeun kualitas. Kualitasna kumaha? Anu disebutkeun kualitas mah tadi banyak memperbanyak salat sunat anu kualitas kumaha? Piha a'damu khusyu'an wa khudurun hiya abdulul sujudi. Nupang hebat-hebatna sujud mah nyaeta jalma nu khusyu'an wa khuduron. Khusyuk jeung kehadiran hati urang ketika sujud. Maka kenapa Rasulullah SAW anjeunna memberikan jaminan wa amma fis sujudi fajtahidu fi du'ai faqaminun ayustajabalakum. Adapun dalam sujud pek anjeun sungguh-sungguh tina ngadoa besar kemungkinan doa anjeun diijabah ku Allah. Nah gitu. Jadi ayat saatul ijabah di dinya. Margi sujud mah itu adalah aqrabul abdi ilallahi wa huwa sajidan. Orang yang paling caket ketika anjeunna dina salat itu adalah yang paling dekat dengan Allah ketika sedang sujud. Anu nyebatkeun doana cenah doa biasa we. Tapi keterangan di tafsir ayat al hawaij sesuai dengan hawaij urang.
hajat urangna naon kebutuh urang teh sek tamplok ke dirinya. Eta dina sujud urang aya kebebasan untuk melaksanakan ngadoa ka Allah SWT. Itu kualitasna. Maka kenapa diantawi sekian banyak masalah bab sujud dina salat itu adalah yang paling utama, yasjudu man fis samawati wa man fil ard. Sujud nu langit jeung di langit jeung di bumi. Kunaon harita iblis anjeunna dicawiskeun ku Allah minal kafirin, alasan nama teu daek sujud ka Adam. Itu utamina teh. Walaupun ada perbedaan makna, ketika sujudna ka Adam itu bukan sujud wad'ul jabhati, bukan ngantelkeun tarang kadinya mah. Nu ngantelkeun tarang mah mung hiji ka Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lain. Ulah aya sujud-sujud lain kepada makhluk. Sehingga Rasulullah kalaporankeun ku para sahabat anu geus berlayar ka kitu ka dieu tah aprak-aprakan asa pantes cek Rasulullah cenanya. Ka Rasul meningatkeun teh curhatna teh Rasul asa pantes Rasulullah disujudan ku para sahabat tuh cenah Nasrani ditu nya agama-agama lain mah cenah sarujud ka ulama na teh abi asa rada pantes. Tapi ku Rasul kumaha? Lamun aya syariat sujud dina Islam lain aranjeun kudu sujud ka kami kaula, tapi aranjeun teh istri-istri anjeun sujud ka suamina mun aya lamun. Berarti kusaha teu aya, jadi tiada sujud kepada makhluk. Jadi yang disebutkan tadi usjudu li adama itu bukan berarti malaikat itu sarujud, tapi itu menandakan lil ihtiram. Itu adalah menandakan penghormatan. Aduh ajri, naon sababna keilmuan Adam di atas segala-galana, di atas makhluk-makhluk nu geus aya. Nah gitu jadi dipiwarang sujud eleh. Jadi anu disebutkeun jalma nu pangtingkina derajat teh nu kumaha? Al-Mujadilah ayat 11. Akur jeung eta. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Ta eta Allah bakal ngangkat harkat derajat jelma iman tur boga ilmu. Tah berarti anu dua, iman jeung ilmu itu adalah sisi mata uang. Dua dalam satu. Gitu. Iman jeung ilmu tong misah. Lamun aya jalma nu berilmu tanpa iman tingali ayeuna pelanggaran nu disebatkeun pelanggar teh banyak dikerjakan oleh orang-orang yang berilmu tanpa keimanan. Sehingga tidak ada yakhsyallah di dinya nya. Sieun ku alona teu aya. Al ulama tapi di dinya mah ulama jalma-jalma anu mukmin. Jadi cek Mujadilah ayat 11 mah jalma anu ngagaduhan dua sifat tapi dalam satu. Utul aman minkum walladziina utul ilma. Dengan ilmu derajat akan tinggi. Tah maka Adam ge sami kitu. Sok bae ayeuna diurang ka mana jalma-jalma nu berilmu kitu kan dihargaina kumaha. Aya jalma-jalma ayeuna anu berilmu tapi teu dibarengan ku keimanan dilecehkeun ku sararea. Pinter tapi kabalinger cek bahasa urang mah nya. Nah itu tingginya Adam. Tapi ketika Allah SWT menyebutkan yasjudu man fis samawati wa man fil ardi, itu adalah li ta'at eta. Kataatan we ka Allah. Malahan ketaatan makhluk selain manusia itu lebih tinggi daripada ketaatan seorang manusia ke Allah Subhanahu wa taala. Eleh urang teh jeung kataatan mah jeung makhluk-makhluk selain anu gaduh akal kan. Sok aya teh anu sebutkeun panon poe telat bijil. Di panon poe ka mana we jam 8 can kaluar kabeurangan. Mun jelema mah anu kitu kunaon eueuh adan ya, nu adana kabeurangan jelema. Ieu ketaatan mah kitu. Model hayam jam 3 kataatan we. Kongkorong we jam 3. Rutin teh. Ngan aya hayam teu kongkorong ge teh yang di bateran teh melenguk tungkul oh gering hayamna. Kitu nya. Lagi ge sarua lamun jelema teu gugah jam 3 keur gering teh cenah. Siga hayam tadi teu kongkorong cenah nya. Atau anu maling cenah hayamna gitu. Nah itu ketaatannya. Kepatuhanna istimewa. Sok geura tingali tangka cau dikadek ai can buahan mah podong deui. Kadek di podong can mere ayeuna can tugas-tugasna can selesai. Ketika geus buahan
dibawa buahna geus teu kudu dikadek paeh sorangan. Ketaatan. Ketaatan mata yasjudu man fis samawati wa man fil ardi. Yang ada di langit dan di bumi taat ke Allah Subhanahu wa taala dalam artian sujudinya mah sanes wadhu ngajabati. Siga sujudna wargi-wargi Nabi Yusuf ka Nabi Yusuf kumaha sujudna. Henteu wadhu ngajabati. Pedah anu baheula ieu dikakeyak koe ayeuna geus jadi raja beureun era parada tamal nguptungkul sarujud teh kitu. Rasa ajrih boga adi jadi raja baheula mah dikakaya wae beureun kitu. Tah maka sujudna saperus eta. Tapi hebatnya dina carita surat Yusuf mah eta. Ternyata Nabi Yusuf teh anu ditaikeun ka singgasanan sah. Rama. Ieu raja nu sabenerna mah lain abdi. Walaupun geus jadi nanaon anger tah ieu bapa anu paling terhormat mah kitu nya. Nah maka eta diantaisna bi kasrati sujud. Terakhir panginten di dieu aya murafaqataka fil jannah. Aya teh kalimat murafaqataka teh bareng jeung Rasul di surga. Kan surgana para rasul mah beda jeung saha? Jeung surgana urang. Tamaknana kumaha diantawisna? Ta ieu mah diantawisna murafaqataka teh bukan berarti diantawisna bakal bareng jeung Rasul sa surga. Inna murafaqataka nafsaha darajatan paminan nas mayyan imu bi sahibatihi alaihi salatu wassalam tamah. Tah ai pikeun Rasul mah kesempurnaan para nabi mah khusus surga para nabi. Nya atuh di urang beurnya ceuk basa urang malah sahanapeun Rasul saeutik bareng teh. Kitu nya. Siga urang abi mah kamari sahotel sia jeung artis. Nya. Aya ente di mana abi mah dihanap kamarna leutik aya itu mah beda kamar hungkul. Tapi kalimatna sahotel. Ieu ge sasurga jeung Rasul tapi derajat anu beda. Tapi ayanya dina salah sawis keterangan bahwa kenapa hari akhirat itu disebutkan teh hari penyesalan. Ternyata jalma muttaqin ge jalma muttaqwa ge menyesal. Calon surga ge menyesal. Nah, biasana meureun anu menyesal calon nerakanya, harus pada neraka, hayang ka surga. Ieu mah jalma nu di surga ge menyesal, ya Allah, kunaon abi teu surga belah. Tah kitu. Kan urang mah ayeuna abi mah wios surga panghanap-hanap ke di akhirat daripada neraka pangluhurna kan gitu. Wios surga panghanapna ge engke mah hanyakal. Hanyakal di dieu nya mun di ditu ngareuna beureuntah. Lamun geus asup surga gitu. Kan pesan ayeuna macan apa lah tuh urang teh asup surga jeung teu na mata akhirna mah eta we minta ka Allah mah kumaha. Biasa nu aya teh langan ke meureun nyuunkeun we ka Allah anu tinggi. Itu murafaqataka fil jannah. Walaupun teu sasurga jeung Rasul minimalna eta. Sanes kamu melayani Rasul ayeuna mah tah ningali Rasulna oge geus bunga kitu. Mata harita Rabi'ah bin Ka'ab alim kehilangan jeung Rasul tak eta nya. Jadi ieu teh aya sisi kebahagiaan tapi bukan kebahagiaan dohiriyah. Tak eta nu terlupakan ku urang teh. Matak di Quran aya ala tatmainul ala bi zikrillahi tatmainul qulub. Ingat ku zikir ka Allah hate teh menjadi tenang. Tah eta di urang mah tenang teh lamun ku duit. Duit aya keneh tenang, eueuh duit. Kareueuh nya. Aya nu ngajak ulin gerek ngajak ulin bareng erek ngilu mah kali itu ambung lah kareueuh teu boga duit. Ya memang kitu nya. Padahal dina Al-Qur'an masanes bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ingat zikir ka Allah hate menjadi tenang. Tah ketenangan mah eta datang sumber teh bukan dari yang lain. Anu kurang kadang terlupakan eta teh nya. Hayeeh we urang ti poporose kabelah ditu ras-rasan nu aya mah justru jadi meulit ka urang. Ceuk istilah di bahasa Sunda mah kuluna mah cenah harta teh tumpakanan urang, ayeuna mah jadi tibalik numpakan ka saha? Ka urang. Duh, riweuh rudet cenah mikiran naon ieu? Eta teh numpakan teh. Duh, kitu nya. Boga mobil tilu hiji can balik lieur kan. Ditelepon supirna teu daek ngangkat, bawa diguling ka jurang.
geus udon teh tinggalan teu daek sare nepi ka subuh. Gitu. Ya. Kadana kumaha tawakal ala Allah we. Lamun bizikrillah ta eta musibah jeung nikmat Allah nu ngatur kunaon ieu nya meureun ieu teh aya pikiran goreng kadinya mah kan urang keun udah urang mah tawakal Allah meureun takdir Allah. Ngan upami takdir Allah insyaallah eta teh Allah nyaaheun ka urang bakal diganti kun lebih baik gitu nya. Hikmah tina musibah tersebut kan gitu. Jadi orang kadang-kadang aya sifat-sifat suudon kadang ka Allah teh nya, tapi akhirna mah engke we karosa teh nyanya lamun baheula lair eta teh. Engke teh. Mah ayeuna mudah aya kajantonan kieu jalmi eta payunan bumi teh eta teh tanah teh lagi ical. Kitu nya. Geus rebut tawar, geus rek di DP-an. Nah teu jadi atuh. Ari teu jadi kitu teh kecelek teh ka batur coba leuwih murah. Aduh teuing-teuinganna teh. Benang hadir teh goreng ka jalma eta teh. Berlalu eta terus-terusan. Akhirna kumaha? Mun jadi tanah eta sengketa teh. Teuing duit urang ka puluh teuing moal Allah teh beurnyangeun. Tuh tarina mah suudon teh. Ya, gitu. Tah eta kadang urang mah deui. Sika carita tukang tahu Bu, tos nguping teh. Nah medsos geuning. Tukang tahu ngadinten eta we jalan pematang sawah. Terus naik ka luhur, megat angkot, megat mobil berangkat tiap hari. Balik ka dinya deui eta we. Nah hiji waktu masih soledad. Kesewan kebruk, beak takuna. Suudon ka Allah. Abdi teh tukang ibadah, ketua tahajudnya, takdir teh kieu-kieu teuing ka abdi teh. Teu kapuluk modal-modalna acan ieu teh. Nepi ka bumina balik deui ngaretu we ka Allah teh suudon terus-terusan. Sorena we nyetel berita, ternyata ada sebuah kendaraan yang masuk jurang. Tidak ada satupun penumpang yang selamat. Ceuk manehna kumaha? Alhamdulillah ya Allah. Eta teh angkot nu biasa ditaekan umaha poe ku anjeunna. Ayeuna mah jadi husnudon. Karasana iraha? Engke. Mun baheula nya tah. Teh iraha tah. Ayeuna kan baheulana teh baheula mah teh teu ngareunah we. Mun baheula tah jadi ka si eta sakaya kitu nya. Teu aya kan pamuda gitu. Mun baheula jadi ka si eta teuing urang kumaha ieu kajadianna. Aduh ayeuna alhamdulillah jadi teh ka inung barudak nu ayeuna meureun kieu. Tah urang kadang-kadang kitu nya. Batak segala sesuatu maknai ieu teh Allah teh ngamaksud naon ka urang. Maka ieu teh aya anu ku urang nu diinginkan tapi tidak terbukti ieu teh Allah teh aya maksud naon tangke pasti bakal karaos ku urang hasil namanya. Ngan ulah waka harita keun we lah. Pokona teu jadi oh ieu mah lain milik urang kitu we urang mah nya. Allah can nakdirkeun ka urang mata eta prayogina iman kana qada jeung qadar ti Allah. Engke bakal berbuah manis ka dituna. Ketika orang dipungkiri eta, akhirna kumaha? Seueur jalma nu ngagerutukan. Teu percaya kana takdir ti Allah. Jadi hirup teh hitam putih. Lamun kieu pasti bakal kitu. Tah kitu. Teu sadayana kitu. Tapi aya nu mengatar Maha Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala. Tah itu diantawisna salah sawios kisah sahabatnya. Sahabat Rabi'ah bin Ka'ab. Orang anu cek bahasa urang malah ieu teh tempoheun cek bahasa urang mah nya. Cicingna ge di masjid ieu teh tapi ternyata keinginanna kacida tinggi hayang bareng jeung Rasul di surga. Matak anjeunna mah alimna naon lah pangdoakeun mah hayang eta we. Wios abdi kieu sadidinten melayani Rasul itulah kebahagiaan abdi selama ieu babarengan jeung Rasul. Maka kebahagiaan ieu alim hilang ke di akhirat. Itulah yang disebut dengan harapan seorang sahabat anu teu gaduh alat pikeun mencapai jannah dengan materi atau dengan yang lain kecuali mihnatur Rasulillah melayani Rasulullah SAW. Mudah-mudahan janten motivasi kanggo urang sadayana. Oke, mudah-mudahan janten pendorong urang beramal soleh walaupun cekasarna nya ada urang masa kieu ayana tapi kade tetap urang kudu salamet tina neraka oge lebet surga. Aqul qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sabtu insya Allah di anak pada ayat pengecoran lantai kedua. Maka para bapak, para ibu anu gaduh dana kanggo abantos ya baik dana barat tapi atosna maka tiasa ka panitia. Insyaallah baik da ngecorna bade ku alat ya kredit di aska. Sakitu benten pamosan dikali orang buka semua doa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku berada astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.